Mang Ucing Zarif. Ayo. Yuk, yuk. Ari si Mian ka mana kuyung? Teuing lah cenah mah cenah ka Majalaya. Majalaya. Heeh. Rek naon? Teuing. Ya eueuh si Mianan bae. Saburu. Heeh, saburu. Minyak kayu putih. Ada arek ngiluan moal. Ngiluan naon? Nih ngopi wae. Ngopi wae. Murah tadi. Bener mulungan eh. Da lapar atuh. Bae ieu oge ngeunah. Oh, hari tadi ngiluan moal. Ayo. Oh, Ku abi, ku abi. Ku urang ya. Nian. Ku urang. Minyak kayu putih digosok di badan bendera merah putih bendera menang 1 2 3 salah satu misah. Bisa. Gancang pisan maneh mangsa ku abi. Bae metereh Nih, atuh. buru bida. Minyak kayu putih digosok di badan bendera merah putih tandanya menang. 1 2 3 salah satu misah. Si abi ge hayang. Ku abian ah. Urang. Bung atuh nih. Minyak kayu putih digosok di badan bendera. Eh, Geus ah, urang maneh mah teu bener. Urang. Naon itu awalnya teh? Minyak. Minyak kayu putih digosok di badan bendera merah putih tandanya menang. 1 2 3 salah satu misah. Ah, ini sieun L, sieun ucing. Mulung wae. Iya, gitu. Dah. So. Minyak kayu putih digosok di badan bendera merah putih tandanya menang. 1 2 3 salah satu misah. Ah. Nih, Ah, si Wida ucing lah. Cira. Cira. Sugar. Sugar. Jauh. Jauh jauh. Jauh. Nih tong jauh teuing atuh capek. Wah kadinyaan ah. Bari anu minang teng jarip mah ucing ah. Heeh. Si Kiin. Ada acan. Hiji dua tilu. Cira cira cira. Jarip. Ah, dibilang jarip. Jarip tuh ngomong jarip. Atau ani. Nengang suruh kali jarip ucing. Oh, eh, ucing. Tong ngarah eh, sari. Segar. Wida. Api, api, segar. Si Neng mah nya ngarah eh gitu. Eh, beunang. Sakit, ucing. Jarip. Karek sakali si kedah tah. Jarip. Segar. Eh, atau nih jarip. Menang. Tong ngarah jadi segar. Nah. Ah, nih, eta tuh nih baju abi yang soek. Nah, atuh nih pakai baju alus, pakai baju alus. Ada ieu mah ti Bandung atuh ti uwa abi. Nih asa aing. Bae we. Nih asa iin pernah baju urut maot. Henteu we. Henteu we matak dibikeun ge. Oh dan mot. Henteu we nih asa aing. Yang mana teh kitu eh peda baju abi alus. Buru ucing eh maneh. Kok atuh ami teu kacin. Buru atuh sa ucing. Kok atuh da teu kacin lebih makana ieu. Buru ucing. Eh, maneh. Buru nih. Buru atuh nih ucing. Aduh, si Neng tuh itu tuh. Ah, si Neng teh jadi Neng ucing eh. Dianger nih ka abi di ka. Dalila jaripna nih. Buru ucing. Ucing eh. Ucing neng eh. Sok atuh ka aing ngarah ka maneh. Jarip. Jarip. Segar. Jarip. Segar. Jadi ah, udah aja ah. teh si Miat. Eh, ini kasep di Kopea. Alah, palingan ka Majalaya teh. Nah, si Mian di Androk. Eh, ciga awewe. Marane, marane kan ieu. Marane buru ih, kita temu si Mian. Si Mian nah di Androk. Nah, heeh nah. Gimana? Ih, kasep eh. Di Kopea ka handap Androk. Abi mah tong disunatan. Wah, eh. Ayo nempo yuk ya. Ayo nempo. Uyum tah, urang mah disunatan. Eh, azannya. Udah oge erek. Eh, azan. Mian di loba duit jeung loba jajaneun. Heeh, iya naon. Mah loba duit. Iya naon. Uyung atuh mah oge disunatan mah loba tuh. Heuh tuh loba Iya kukodaan atuh nih. Nah, urang mah ieu tingali. Eh, alus. Main kan? Ih, kumaha mainna? Nah, ada Dihandap geura. Oh, enggak eta bisa rusak ah deket ah. Nih ngajaran atuh. Ah, Eh, alus. Eh alus, entod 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 entod. Eh alus. Mian ieu sabarahaan? Entod entod entod. 5.000. Abieun atuh nih abieun nih. Abieun. Nih riwo ieu ge nu sada nu si Mian atuh nih. Anu kabogo abi nih si Mian oge. Saing. Nih saing. Kela we. Kela nya Miannya. Entod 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 entod. Eh alus. Ah, rusak. Mian. Mian. Nyerita. Teu atuh da urang mah jagoan. Guyung tuh mana ge gara disunatan dan teu nyeri cek si Mian ge. Oh, tuh teu si Mian ge. Oh, jagoan urang mah. Mian mah geus. Saah sih. Nih, bae we udah oge erek sok. Juga tuh buru. Heeh, da teu nyeri Si cek Mian si mah loba Mian. duit, Ewe. loba jajanan. Tuh si Mian oge loba jajan. Heeh, loba nu nyecep. Mian jika ninggalnya. Sok. Jika buru kan. Eh, alus Hera. Iya, pamali. Alus ya Herang. Wah, Alus ya Herang, sia eh. Kuyung mana eh buru geura disunatan si Mian oge loba jajanan. Nah, tuh urang loba jajanan yang jajan dibere. Loba nu nyecep tingali. Menta tuh jajananna. Hayang wae. Ieu ge nya kukudaan. Kukudaan dihadiahan. Deukeun kedah. Ah, bisa rusak. Alusnya eh buru atuh Uyung geura disunatan-nya. Tuh rusak. Kedah jadi rusak. Eh, Wah. Eh nih. Nang Guyung mana sirik? Heeh, sirik. Sirik ke Oh, si nya. Guyung mah. Beda. Beda sirik. Oh, nya. Wah, can disunat. Bae jeung abi. Oh, Wah, bae. mending maneh mah anger culametan Da teh bae ti we. baheula. Hayang Ka era eh di Batu. batur. Sok hiji ewang bae, hiji ewang. Tuh pas hiji ewang. Heeh. Nih, abi dua. Entah atuh entah. Ini entah. Nih minta atuh maneh nu pedit. Bae we. Nih eta oge da lain nu maneh. Bae we ku abi. Di urang menta atuh. Embung. Letak nu disunatan atuh, atuh loba. Oh, tuh loba ieu, loba duit, loba nu nyecep. Iya, nanya. Di urang oge da edek tingali we engke. Maju. Ayo ah urang temong-temong yuk. Urang beja-beja. Yo, Urang beja-beja. Ah, yuk hayu. Ayo urang temong-temong hayu ku abi tuntunnya. Ade, Buru maasan amanda. Ayo, urang ajak si Anggun urang. Ayo, Bro. Anggun keur naon? Kakapalan? Eh, neng muncak tinggi. Heeh. Keluar, sorang-sorangan. Di mana? Eh, di nyawe atuh, di tong jauh-jauh. Eh, hayu atuh antar atuh. Ayo, sok sok atuh hayu. Hayu dong. Si buru. Hayu, ayo di dia. Ayo buru. Ayo buru. Oke lah. Buru, buru, buru. HP anu kahiji atuh. HP lah kahiji. Kahiji. Abi kahiji. HP yang kedua. Tapi terongan mencat tinggi. Mencat tinggi ya kan. Serang-serangan. pangkun heula nya bi teh. Kadua saha we encan ge ki. Si Ru. Abi kadua. Sok abi panyonyot. 50. Nih, loba teuing atuh. Bae atuh. Sok, hiji dua tilu. Hiji dua tilu opat lima. Sok atuh kan. 10 10. Hiji dua tilu opat lima genep. Gancana atuh. 8 10 11 12 13 14 15 15. Ah, 15 eleh. Kita we nya, bintangnya abi kikian tarik heuh. Abi nu senakan. Hiji, hiji, dua, meni. Karek dua. Nyempil atuh teh. Kamu ngajadan deui ya. Sok bae bae bae. Bae. Sok. Hiji, dua, tilu, hiji, dua. Teh ikhlasun ka kita atuh. Ikhlasunnya ka dieu. Hiji, dua, tilu. Hiji, dua, tilu. Aman, Bang bapana abi berarti deui, abi deui kan ka hiji. Ayo. Kemong-kemongnya. Heeh. Ayo kemong. Anggun, anggun, tempo sia si Mian mah geus dikaryakeun nya. Istirahat. Oh, istirahat. Tadi subuh. Tadi subuh. Emang nempo eta na sia herang alus. Eh mana kina geuleuh. Pamali. Ningali ya, pamali awewe. Si alus herang. Geuleuh. Mian aya nih hayang ningali. Banyak. Ah, ulah tarik teh heueuh. Oh. Ini eta tuh karunya. Alus ya herang eh. Anggun hayang nempo tingali ge anggun. Eta ya pamali nih geuleuh. Eh, alus ya geuleuh di kenehnya. Eh. Alus. Ya, eta iraha. Nah, gede Iraha eta. Kayak pupudaan mah. Tadi subuh. Eh, yang ningali. Ada ya. Duit di sunatan mah. Eh, halus bisa. Kita-kitadannya. Eh, Alah, ini tong gancang-gancang teuing atuh. Dek ajaran. Tadi ngajaran. Tuh, jadi Apieun. Jempang. Eh. Ah. Nah, itu kan rusak ah. Ah, rusak ya dina tuh. Tuh, udah bisa di. Ah. Rongsok, rongsok, rongsok. Rongsok, rongsok, rongsok. Rongsok, rongsok, rongsok. Pian apa duit? Loba. Loba. Hayang eta Eta sabaraha? Hayang ngitung. Nih, ulah si leungit. Nih, bae we nya. Ngecek mah bae sok ngecek. Rongsok, rongsok, rongsok. Kamarinya di kolong. Mang Abi gaduh. Mang antosan ha. Tuh. Ayo buru, ayo nu kamarinya. Eta keur mah tuh nginjem karetna. Nih, tah. Biasa we atuh. Neng, juga ada yang rongsokan tuh. Ayo ke kamar ditukerkeun jeung Ciki. Ayo, ayo, ayo. Ya, ayo, ayo. Ayo, Ciki. Wah, ah. Baru sih Nyanyi saya tanah. Hadiah yuk tadi Saha? Ke dokter pamere. Ngan nyeri. Henteu. Cika ningali bae. Nah, ieu bae. Eh, herang halus. Aya. Herang halus. Kugunting ieu teh. Oh, nyeri. Heuh. Nyeri we. Henteu we ngeunaheun. Singan teh nyeri teh sitek bae. Wah, heuh. Engko teh nyeri. Anda di sini mah nyeri. Heeh. Berarti enak kerja nyeri. Eh, maju ka nyeri meureun. Oh. Ayo, buru. Ieu kamar ieu bisa. Ieu ih kana ieu. Eh, eta buru bae lah. Eh, di ieu tuh. Eh, ieu payu teu. Sok aja lah. Eh, tata sendal. Geus ayo buru. Ayo. Ayo buru. Deng, jangan rosokan atuh. Rek mamang tukeran jeung Ciki. Moal Bima, Bima rek meser Cikina. Mian caranya abi rek nyana ka Ciki. Walila. Heeh. Iya atuh ieu. Eh nih, ayo buru atuh nih, bah. Mana itunya? Dah. Mang ieu. Ieu payu mang. Ieu mah Bae nu henteu kieu. atuh. Bae atuh mang. Henteu nu kieu mah teu payu. Eh nih, ieu ieu mah bae nya beusi. Nah, ieu mah payu. Ieu ih. Ieu mang. Ieu payunya. Mang, ieu deui moal payu atuh nu Eh kieu nih, mah. tong dipijeun atuh mang, bae jeung culum Mas Irul. Nih, jangan nyangung. Ieu atuh bawa deui. Ari iya, Teu ah nu kieu iya mah. aya beusian. Mang bae atuh mah tah. Betul mang, iya kabehanana. Nah, iya jalan deh rek dieu. Sugan. Heeh, sok bae. Sok Mang, Cikina kabehnya. Nah, abe. Mang, ah. Oh, ieu mah sabaraha. Mang, ieu mah yang nu ieu mah. Yang nu ieu. Iya. Yang nu ieu. Mang ka dieu mang. Nah, sini ieu mah. Sok atuh. Nu beusi sasangkireun nya. Eh, Mana nya anak rantang tuh? bae mang ka dieu mang. Ieu we. Cacing loba. Iya. Dah. Dah. Iya abi ye. Eh, dua. Tilu emang. Tuh. Enak mah. Ada loba. Ini abi teh. Mangga campur atuh. Oh, juga atuh neangan deui weh juk. Kayak kualong campuran deui. Juk. Loba ember alus keneh nah. Mang ieu payu mang berat mang. Tuh, ka dieu keun. Tuh. Mang ya abi. Yuk. Nah. Nah, Neng, nu kieu mah payu atuh. Nah, menerangkan payu. Mang abi mah yang nu ieu, yang nu coklat. Mang, Ya. kanu. Berat mang. Iya tah. Berapa kilo nih teh? Mang campur aja nu ieu. Sok. Bro, mang cing loba tuh. Deui atuh mang. Geus. Deui. Ya. Ah. Eh, neng itu tuh. Tah, si Neng ieu mah sacangkireun nya. Iya, kalau nggak yang itu. Mah, ieu. Ya. Ya, tah kop mere. Tat neangan cing loba tuh. Nuhun mang. Ah, bacicis. Cicis mana? Ini nggak jam iya ciki. Ini inungnya keur barang gawe, teu boga duit. Ih. Sugan atuh aya nu ngamprah bilik. Terus si mana nungguan? Nah, dieureunkeun ku maneh? Udah geus eureun. Tong sok kitu anggar memang kanu ngaliwat teh. San puguh dibere duit geus ngeureunkan. Geus cicing ah, jajan-jajan. Malah tuh mana jajan? Nah, itu nungguan kayak si mangga tuluy. Ngewa maneh pas entara dibere we. Buru atuh mah. Gua tuh mang. Mang. Ih, jajan naon atuh? Ciki. Ciki di mana? Itu di tukang rosok. Di tukang rosok mah tuh nya kurang sok ku duit. Ah, meuli abi geus bebeja mang, mae meser cenah. Kurang sok atuh tah manfaatkeun tah aya botol tah. Teh. Bakal menang ciki, ieu ge lumayan, jig sarantangan. Dengan deui mah yang loba ciki tah tuh aya keneh tuh. Nih, Ya asup ka kolong. Nih minta duit oge saeutik oge. Aduh mana? Eta teh. Itu sih mana kabur tuh. Duli. Dua duit. Manehnya ih cicing. Jajan. Teu boga duit anggun banding. Nih atuh. Eh, Mah, itu sih mana? Hayang di hayang dia karungan. Ngobrol. Mang, ya mang culik mang ya. Ya mere ya budak ogo. Ya uang karungan ayo. Karungan tah. Jangan bae. Jajan apa? Tukerkeun botol. Tanya lagi, tanya lah mang, iya mang payu mang. Di guru. Nih, guru. Ma tuh. Hiji guru ajaran heula. Mama. Ya. Wah. Kok atuh guru bisa kabahan? Mang iya. Mang iya Pak Ita mang. Mang iya napi payunya. Au. Aki mama ieu. Ya, iya mah 3 kilo. Teu mang eta we abi kabeh itu si nu koneng. Nya da urang mah loba. Loba si kabeh. Ini budak. Oh, yang mana cikina ieu? Heeh, hayang campur ah. Ya. Anu kudu loba da bareurah. Ituan, ituan. Dicampur. Campur. Yes. Nih saeutik eh. Ya, eta Mang itu eta. ah itu lah. Mancing loba da abi bas tilu. Ya. Kana baju. Mang iwan sisih. Gimana deui? Mah tuh cing loba ih. Dah. Deui ah. Deui ah. Ya. Yo, yo. Aduh. Naik naik tuh. Apa euy kieu cang satu naonnya. Sama ya Allah. Ya tadi teh. Di kerobokannya gitu. Sama icuknya di mana ya gorengannya. Duit aya. Ah, coba sih. Ini dulu. Ujung naon daharna udah. Cing uyah tuh jeung. Ya jalan. Ah, tuh bating sih kayak orang ngelesah heuh. Sekerum kemana nya? Terus balik-balik we kieu. Pindang, pindang. Nah. Nah, nu kieu payu. Payu. Kagok atuh neng hiji mah dengan deui jig. Ini bae lah ieu hiji heula. Kagok atuh hiji mah. Naon mang kata aya? Eta neng panci bolong, bangsalan langseng. Katel nu geus warutut. Wah, kayak atuh nya nih. Eh, HP mah saeutik. Aduh, pisan. Bawa iya, mah geus jadi sakieu. Jadi urang nyender robotan tuh si Neng. Eh, ban ayo atuh sok atuh. Mental tuh saware abi eueuh. Ya abi loba. Tadi di opian wae. Jangan nah. Kan. Hayang nah. Kumaha coba in Digigirna tuh in saware. Alah, itu. Ya in. Oh, gitu. Iya lain. Nah, kan di opi langsung. Oh, iya. Da cikina teh. Bentar tuh yin saeutik. Eta apa lain? Mana bisa saeutik mah ieu. Paling nu kaneng mah. Wah, temen yang saya di opi langsung. Halus. Eta naon modal naon? Ah, eh nih Ibin tempo nu abi jadi rusak. Maaf bebeja. Mah iya abi boga ciki sama. Ciki di mana? Nang meunang dina rongsokan, nang nukeran dina rongsokan tingali. Lobanya. Ngajual naon maneh? Ngajual rongsokan nu dina eta. Kolong. Kolong. Sangguan atuh. Sangguan ciki jeung sangu sok. Duaan atuh nya. Heeh, sok udah minum sanyangu deui. Nya. Minjem sabe kumpul. Ayo, gue pengen masak juga. Ada kabeh pak dia kem, bololokeun. Heeh. Oh. Ah, itu tuh bolong. Nah, tuang yang ciki mah. Apa mah? Ya celana sok aja asal gerak. Ngagelang. Mah tahu buruk ada. Kenapa jang ciki? Heeh. Sok, beakeun. Kenyang deui maneh, tungguin wae. Lu tadi mah wadah nyeuseuh. Maneh ulin wae, bantuan indung. Rongsokan. Heeh, saya ulin menang rongsokan teh, sok di imah beberes heula. Mah wadah nyeuseuh malikan. Dan Mah hagaman di heula atuh. Terus bocor anu channel oge. Terus omean ka kamu openg. Mari. Sok beakeun sauna. Sok beakeun. Bener euy ciki teh. Terus beak ieu langsung eta nukeran deui. Nukeran deui. Aya keneh mah tukang cikina. Ya, masuk kana aya keneh. Aya. Lain kan? Ya, beres. Main ke kumaha nama teh. Tuh atuh burut. Iya, jual ieu ya. Tuh jual ieu ya. Ayo mah pan eta jang masak. Banyak salah masak ngendung mah, terakhir deungeunna Sebenarnya geuning dah. izin nih sacangkireun. Nyawa emang tadi ieu. Meh aya deungeunna wae dah. Jeung ciki girang meunang lumayan. Ini mah. Tuh di luar tuh. Eh tuh. Eh tuh bang ampikeun ya. Ini turun aja. Gua tadi bawaan tah. Oh, itu. Ya. Mangan tebot deui. Baik, jangan Eta tanggung. ini, ieu mah mehong. Ya. Baik. Ya abi oge tadi ngejual kieu. Mang di kolong. Baik mana hiji. Indung we. Oh. Antep di dieu ieu miri dua. Oh, atuh. Bawa mah. Kumaha atuh eta? Indung era banyak indung ngajual gitu. Ini, iya iya iya, tekan ta. Eh, nasi mana? Udah siap, ya tuh. Oh. Lu lumayan yang ciki. Iya. Ini. Cing eueuh cenah atuh mana eta tinggal gitu. Tadi lawanan. Lu bakal menang sakarung gak cikina? Lumayan selama sakilo ah jualan. Mang anu kieu payu tuh mang kala. Aduh, nu kieu payu tuh. Tah, nu kieu. Nah, neng gimana aralus keneh nih. Henteu we, bolong. Wah, mana cik? Ieu mah alus. Alus sih mah neng, teu bolong. Tah iya atuh, nu bolong terus tambah. Cik, iya. Oh, lima bolong eh. Tuh. Ya masuk nih. Baik lah. Ya. Eh, mau nyarekan mah neng. Wah. Tuh, atuh hayu, urang dibere loba ku emak. Kabeh main oge mang ya abi. Ayo, atuh, ya. Minang campur. Balah geus Campur eta konengan. Ya. Tuh, kena tenang. Baik. Kadieu, kadieu kakak dek naik jangan ieu. Ya, geus. Nanti nanti aku nanti awak. Nuhun mang. Ya, good. Naon? Ade ye, ulin. Ayo ulu. Jadi ulin. Oh. Si Perna aya rokok tadinya murah tuh murah. Tadi gun mantang gun. Kurang mah capek meuli we. Ah, meuli ah. Yuk, meuli. Eta murah. Mang bisa meuli mah. Mang bisa meuli mah. Bisa. Sok sabarahan. Kepahaman 2000 loba teh. Ya, loba. Ya mang sakiran mah. Oh, kalau loba duit lah. Yo, pas yo. Geus, lu kalau sampai. Nuhun mang. Nah, gun loba. Euy, sarua euy. Duh, kumaha mawana ieu teh meuni laridu kieu. Itu nu ah yang ngagoler heula. Mang. Mang. Ah, kasihan abi, barang abi mah. Maknya. Iya, be aya budak Oh, ini bener nu abi, mang ini dijual. Duka ceuk, da be teh aya budak make baju hejo ngajual ieu. Kan urang Di kucir dua deh. Nya. Budak urang mah ieu jeung di bikeun ka emang. Emang nu abi atuh mah ah. Ah, nya eta tas urang sokan emang atuh eh. Cicing ah naon. Barang alus-alus. Ngarugi ciki atuh euy. Ah, aing mah euy. Ciki di bawah, rongsokan di bawah. Duh, rugi ah. Atuh euy. Ayo ah. Duh, mawa nanti euy ieu teh. Ah, bayar aing mah piceun. Aduh, aduh. Ah, kotor, kotor. Mana atas aya-aya eh. Kemana ada loba duit urang mah. Iya, saing. Urang mah loba duit. Ah, ditondon duit mah, lain beak beak. Mana ge eta Iya we buah, iya buah heula. Kan, men, naon? Keur ulin. Keur ngopi ciki, ini rongsokan ieu. Beta. Embung. Duit. Nah, jadi tapi ya, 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 beda dua. Embung no. Petang masih bere. Ini dua. Mentakan suratan loba duit. Aing maneh. Ah.